Keterangan oge lamun jelema minang tobat tah bakal ka sawarga. Ai dalang minang tobat minang geuning aing ngagelutkeun Gatot Kaca jeung Patih teh tobat. Goblok aing katipu sia. Para si diri ngabodor, ngabodor, ngabodor. Elah ampun. Nu alus mah nu lolong. Nu lolong duaan nyobat di kampung. Aing ngobrol teh. Lain cenah euy. Heuh cenah urang eta hirup teh nepi ka kieu cenah cing atuh cenah ah urang usik. Urang ngamen ka kota pan maneh mah bisa ngacapi ceuk nu saurang teh. Kumaha cenah euy leumpangna. Leumpangna mah si lain nya kali iteuk. Dewek cenah muntang kana tak-tak maneh. Sakali ewang tuluy urang ngamen di kota. Hayu. Nya. Tuluy di mana geus meunang duit, geus kumpul urang lalajo film. Goblok kumaha di deuleu na sia teh. Ai heueuh nya nya teu sadar teh lolong. Heueuh. Caritana ti kampung teh hoda di gunung cicingna ge tuh. Ini teh ngarayap. Padahal di kampung mah jalan teh rungkaring-karing. Jalan setapak. Aya laguna geuning ayeuna mah. Dina Mawar Bodas. Mapai jalan setapak. Ngajugjug ka hiji lemur. Teu karasa capena. Da puguh aing teu init-initan. Nya moal goblok moal capek atuh. Hujan angin dodar gelap. Daya pisan keur ngiuhan. Sanajan awak racucut. Teu paduli kajeun teu euy. Nu penting mah geus nepi ka tempat anu dituju. Lek ngalongok anu ngora. Si goblok. Mawar bodas ada yang nu ngora aing mah. Muni eueuh kakapok sakinda geus diontrog teh. Alah ampun aing. Gitu teh. Lain dongeng nu lolong teh heueuh. Caritana muntang ya kana tak-tak aduh. Kieu tah. Teu nyaho dina gawir belah ditu teh tangka kalapa, tangka kalapa mah pan sok kitu tah melengkung. Pan aya nu bentak mah aya tangka kalapa melengkung teh sok kitu tah. Ieu manehna mah lempeng we. Heeh, joduh. Alah cenah euy. Naon cenah euy ngageduk? Di dagor cenah euy. Neuleuh atuh goblok. Goblok apa deui teh lolong? Ayo. Aduh. Alah ampun aing. Kana naon cenah euy? Teuing cenah da gede. Uluh tangka kalapa cenah euy. Nah sia nyaho tangka kalapa cenah. Heuh pan aing mah kungsi beunta baheula goblok. Nah cenah tuh sia jadi lolong. Apa cacingeun? Tangka kalapa cenah euy uluh. Cing cenah deuleu ka luhur ayaan. Ih. Muni keukeuh sia teh ka aing teh pan lolong aing teh. Hayang cenah euy cai kalapa duh. Hanang wayah kieu mah. Keun cenah dewek bisa naek na mah. Oh, ai bisa mah cenah naek atuh ngala nya. Da aing hayang nginum. Sok cenah daguan kumaha dinya tadiuk di handap ulah handap penting tangka kalapa bisi katinggang. Jeung luak lieuk mana cenah bisa bogana. Goblok pan aing teh lolong. Ai heueuh heueuh. Nyaho terekel dosa urang mah angsron angsron di kaluhur. Kabayang ke nya lolong naik. Teu nyaho tangkal kalapana teh urut ka bentar guludug. Dugul di luhurna teh eueuh naon. Barang ngangsrot deui kitu eueuh naon pan. Jokoleang, buh beragrag. Eta ceuk nu lolong nu handap nu nungguan. Tah geus we hiji euy. Baru kana kalapa nu ragrag teh. Aduh. Heuh. Pana ieu bakating ku nyeri mangiihan maneh meureun. Sisi kiihna teh ngucur tak kana lahuna nu nungguan. Yo wah pupus euy. Lebar cenah euy ah suruput we. Ika nyawa wah kolot teuing anjing. Ah asin euy. Puguh mecer linci kalapa aja euy. Aduh, amol lolong. Nah, sia teh seuri atuh. Hare-hare we sia, da geus ngadenge. Oh, paingan. Aduh. Heuh atuh geus ngadenge atuh seuri-seuri atuh euy. Rojong aing teh. Sugane aing teh panek diadu pelawak. Alah.